Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palamitra wilujeng tepang Dewi sareng Mang Agustin. Mugi sadayana aya dina hibar kawilujengan, diparinan. Sehat berkah tur arageung milik, pikeun ngolah kahirupan. Satungtung urang masih gumelar di alam dunia. Anu sorbabasan mah teu lila urang hirup teh. Ku kituna Mang Agustin titip ka palamitra sadaya ulah ngantun keun salat. Da salat mah teu lilangan saukur nepi ka amaot. Tos maot mah paratos eureun teu gaduh kawajiban dewi salat teh. Duh hapunten ngalantur. Mang Agustin masok seueur banyol. Hayu bilih nyangkolong kana waktos. Urang teras keun dewi lalampahan si Margono teh. DRA Leuweung larangan. Bagian kasalapan. Wilujeng tepang ganggu Dewi Palamitra, hayu urang teras keun dongeng anu katunda. Wilujeng ngadangu keun, braal Panon Siwanoja, Ceulewiyu. Neu teuk Margono anu renghapna geus turun naek, di kawasan nafsu. Anjeun moal kaduhung. Siwanoja, nanya. Sakaligus ngingetan. Margono, kalah. Nyerenge. Longuna, pakupis. Ngarangsadan pakaian eta wanoja. Enu dirangsadan, akhirna pasrah. Disaksian cahaya bulan purnama, dua jalma anu beda jinis, papuka. Siwanoja ngalayanan Margono, meni buringas. Beda waktu keur diwahangan tadi beurang, ayo nama, Margono anu kateter ngayonan nafsuna Siwanoja. Waktu rek nepi ka puncak, Siwanoja, mali keun awak Margono. Gerakanana, beuki motah. Luak liuk. Salian tingarasa keun kasugemaan anu luar biasa, aya rasa kukurayun dina het Margono. Ningali liukan eta wanoja. Persis leorna orai tadi beurang. Akhirna, reup Margono meureungkun panona. Leungeuna, tipe pereket muntang kana cangkeng si wanoja. Margono, kerung. Waktu ngarasa keun kulit cangkeng anu tadina lemes, kiwari keusrak, jiga aya sisitan. Kana ceulina, kadenge sora hawes hosan. Aya bau hangru, anu kaambeu ku irungna. Margono, gontalalaunan. Barang bre. Panon Margono, molotok. Baham, calangap. Pangacianana, langsung kabur teuing ka mana. Tetela anu keur mota dina luhur awak manehna, lain wujud wanoja tulis. Tapi, wujud hiji orai hideung, anu tadi rek ngamangsa uncal. Teulila, bluk, eta awak orai, niban kana kasur, gigireun Margono. Anu satengah sadar satengah henteu. Barang karasa awakna hampang, Margono, gewat ngorejak. Ngarawel papakaanana, anu ngalumbuk. Berbet, lumpat keluar kamar. Teu ngahaja, sukuna najong hiji peti leutik, nepi ka numplek. Tutupna, muka. Eusina, sawareh bahe. Patinggurilap, katojo sinar bulan. Emas. Margono, teu pati malire eusi peti. Manehna, tuturbun lumpat keluar. Panto kamar jeung panto hareup eta saung, teu sirikna ditubruk. Tepi keluar, huek Margono yutah uger. Eusi beuteungna, tumplek kabeh. Deu ngeutna, haropak pias. Leuwih pias tibatan bulan purnama, anu saolah nyaksian turmu puas. Budak ngora, asup Dewi ka jero. Hiji sora, ngagari wah keun Margono.
anu keur ngahega, ngatur ambegan. Red Margono ngareret ka tukang. Dina lawang saung, ngabedega kantungan si lalaki, anu ngaku bapana wanoja oray. Panonna anu hideung, hium. Ngandung parenta, anu teu bisa dipumpang. Anteu keun kuring, kaluar ti ieu patempatan. Margono, sorana meni harosyos. Moal bisa pauting ayeuna mah, budak mora. Kuring memang pangusi sekaligus anu ngejaga ieu lengkop. Tapi, khususna pauting bulan purnama, aya dewi pangeusi ieu lengkop. Anu keur laliar. Maranehna, kacida teu resepna, aya makhluk asing, anu liar pauting, marengan liarna. Walon eta lalaki. Waktosna seep ca kurang hanca.